sakuna mah wa arjulakum dibaca nasab. Sabab diatapkeun wa arjulakum diatapkeun karena wujuhakum. Pan-pan silu gosu wasuh kuarajeng kabeh wujuhakum pirang-pirang wajahan jeung kabeh. Gitu. Wa arjulakum jeung ku diwasuh. Henteu di henteu dimasuh ari sukumanya ku digosru pan dina kitab sapenean naon dina kitab sapean teh ya Allah naonnya gosru wajhi kan bahasa teh pan beda gosru jeung masu ari gosru mah jari lumai alal tobi'i gosru mah kita set gosru eh mindahkeun cai set kitu gosru wasana gosru mah kieu set nah gosru wasana jari lumai alal tobi'i ari masu mah kieu masu mah atawa diusap masu tangaranna talamun diusap suku kesah. Kudu nian aya bahasa nian di nasab dina teh. Gosul wajhi. Naon nan bab naon teh? Pasal naon? Padu nya. Sade berusaha jam. Udah wudu izin niat kadua na ngumbah wajah gua suluh waji katilu na ngumbah gua suluh yadaen kaopat na masuk roksi ngusap sirah sabare sirah gitu sirah letik hah? Sirah letik kalima na gua suluh rijlen banyak sapi na ya gua suluh rijlen gitu. Kagak mah tartib kunama warjulikum kunama warjulakum jadi atapkeun karena wujuhakum pan jadi walaupun wujuhakum menjadi makul bae ha jadi makul bae isim nasab disiebon jadi makul bae kabayan ku kabayan naon pampayuna nian abuya pan kita jar jar bia mujawaroh kita lah wam sawu biru usikum warjulikum teteh jar teteh warjulikum dina contoh lapan jar bia mujawaroh lapan warjulikum ku nama warjulakum ku sawab jata demi tetangga ku sama na tangga kan lapan ruusikum panjani majur biru usikum dari dia kemarap jarba gitu mata jar kena warjulikum pipiluan itu jar demi tetangga gitu kaduana JR ditawahum ari JR ditawahum mah seperti mananya oh ya JR ditawahum JR hayalan hayalan Laisa Zaidun ko iman Laisa mah sok jadi kejadian iku ko iman kang ngadeg wala ko ibin kalau jadi contoh ieu wala ko ibin gitu nah jadi contoh wala pad wala ko ibin ari sakudu nama wala ko idan sakudu nama pada atama kan dia tak ko iman wala ko idan sakudu nama wala ko idan ayo buat dibaca wala ko idin peda gitu nya gitu pangna dibaca jer teh dicita-citakan dibayangkan lapan ko iman tar kibaran jadi khobar naon khobar rais khobar raisa kebiasaan khobar raisa mah kebiasaan kirin alpia kebiasaan sok dijerkeun ku arab jar leres leres laisa jaidun biko imin kebiasaan sok kitu matak ah matak wala ko idin sugan teh kitu we biasa biasa wala ko idin we ngalamun meureun nah hayal
Nah, ya aduh coba lamun kayak lamun urang ka neng anu teh. Gitu. Hayal gitu. Kada da awewe mah. Awewe mah kieu. Lebih milih pasif ngem. Anu goreng patut. Ah, mang oi pisan. Mang oi pisan, Kang. Pengen dipasipan teh. Kada, anu goreng milih. Laki, emang gitu. Lebih milih goreng patut daripada mang oi cici mah. Wah, kan goreng ini. Ya gitu nya. Jujur anu komo. Komo anu eta mah. Goreng milih goreng patut. Mengebon. Goreng patut. Oh, arahun. Nyang goreng patut, nyang goreng milik nah gitu. Sabar mengebon. Eueuh mah geuna tau ge ah. Aing milih sakitu. Kan lamun-lamun kapepet-pepetna gitu, ngampe kapepetna emang teh kitu. Ah, aing mah ningali wajah aing mah gitu. Rek gondrong, rek hideung, rek jangkung, rek leutik kitu nya. Aing mah penting mah. Gitu, lamun milik teh penting mah. Ayam ini wae mah. Tah, tos widi ka dieu. Walaku idin anu sakuna mah walaku idan diatapkeun kana ku iman. Nah beut dibaca walaku idin pedal diatapkeun ka dieu teh. Emang diatapna dieu pedal eta sakibana lapan ku iman teh jadi khobar wae. Laisa kabiasaan khobar laisa mah kenal pian raya, kabiasaan khobar laisa mah sok dijerkeun ku harap jarba, diharap jar. Laisa jaidun bi ku imin. Kemudian waktu itu mata kuala ko idin, sugante jukut riut, ada pekte di cabak teh. Awan, oi, apam? JR bayangan, itu aja kajalan. Aduh. Watan wini kaduana ciri isim teh nyata tanwin. Erek tanwin jabar, tanwin jer, tanwin PS. Yes. Tanwinkeun kaul watan wini. Kita mengulis, mengulis kumpit tulis dina eta dina tak dina nama ya Allah takrit dina Jeremiah. Kita tinggal beberapa lain alfiat ya gitu. Tana Amil dina Asmawi gitu perumpatan ya gitu. Dan tos dina Jeremiah teh. Mata kuayahna. Arit tarik na tanwin. Nyeta nunun. Sakinatun talhaku akhirul ismi laddon lahotan nunun sakinatun talhaku akhirul ismi laddon lahotan artina sakur sakur nun paeh anu antal kana tungtung isin bari antal na teh ucapan wungkul tegesna teu aya dina tulisan nama tegesna teu aya dina tulisan nama sakur sakur non pae an antal kana tungtung isim bari antal teh ucapan ngumpul tah jeung jaidun tanwin tanwin domahnya itu ari ucapan mah sarua jeung ieu nunun sakinatun zaidun zaidan zaidin nunun sakinatun gitu. Zaidun, Zaidan, Zaidin. Tanwin PS, tanwin jabar, tanwin JR. Sarua jeung nun pae ditungtung. Gitu. Ngan eta teh kitu. Antalna teh kitu ucapan ngukur. Itu ada tulisan mah kitu. Saya bisa cing panuliskeun Zaidun atawa Amrun. Kitu we Amrun mah. Itu sugan Amrun. Ente gitu nya, tapi kieu Amrun.
Tapi banyak ulah nak. Kalau Aris ke Dama, ulah kali tina. Kali ke kali itu nomor pisang kamu. Oh, nyak nyak. Pisang bobo ni naik suai. Kalau tak bagi berada balik kena kau berhenti tu. Yang sana nampol kau ubah. Dari mana ya, bah? Tengah tu dah kali tina. Dari mana? Saya juga guna tu, kau kawan, kau tak nampol nak kaki tu. Hari jumlah anak tanggit anak dikumpulkan di lapangan Kabaduhum. Barang anu jadi ciri isimah ngan ukur opat. Barang anu jadi ciri isimah ngan ukur opat. Hiji, tanwin tankir. Kedua, tanwin iwan. Tilu, tanwin mukobalah. Opat tanwin tamkin. Hiji tanwin tamkir, dua tanwin iwan, tilu tanwin mukobalah, opat tanwin tamkin. Bedana ari tanwin tankir mah orang bahasa mek lah, yang bahasa ontak. Nyeta sakur-sakur tanwin anu sok asup kang isim mabni. Sakur-sakur tanwin anu sok asup kana isim mabni. Pikeun ngabedakeun antara marifat jeung nakirahna. Titik. Jadi isim mabni make tanwin eta nakirah. Kira teh umum. Lamun teu make tanwin eta maripat. Sok
Suka yang bahasa sohinnya. Tah tanwin ieu teh tanwin tankir. Nya tari tanwin anu sok asup kana isim mabni pikeun ngabedakeun antara marifat jeung nakirah. Lamun di tanwinan sohin eta nakirah umum. Naon sohin teh di mana uskut di mana manang cicing. Misalkeun lamun misalkeun dongena kieu tanggulang teh ngagoler di kawong teh. Gigireun teh semrek we ngomongkeun wah sagala rupa. Kita ngomongkeun main bola. Main ngomongkeun anu viral-viral lah. Kita ngomongkeun awewe kitu bari teu payo ge. Aduh. Kitu. Saka abdi. Ngomong ka sagala rupa bae da ngomong ka cekuran teh ngagoler. Sohin sia teh. Hah? Sohin teh umum. Jempling sia, jempling sia teh. Sohin umum. Elek ngomongkeun main bola ke kulureun. Elek ngomongkeun awe ke komo bareng teu payo kulureun. Komo. Elek ngomongkeun ngaji ke bari tukang molor. Kulureun. Kitu sohin. Ku cicing. Lamun teu make tanwin tah marifat tentu. Kitu. Urang teh ngobrolkeun awe-awe kitu. Sok sia. Tentu cicing teh ulah ngomong teh ulah ngomongkeun awe. Ya, urang ganti tema. Gitu. Ganti tema ngomongkeun main bola sugan gitu teh. Ngomongkeun talektor. Ngomongkeun sawah gitu nya. Keong. Sok gitu. Cicing. Tentu eta ulah ngomongkeun awe, awewe gitu. Aing jadi udara eta. Lah. Kalajengna ari tarifna, naon teh tadi teh? Tangkir iwannya. Tarifna tanwin iwan. Nyeta tanwin anu jadi gaganti. Ima jadi gaganti tina harap. Atawa jadi gaganti tina jumlah. Atawa jadi gaganti tina mudhof ilaih. Gaganti tina harap. Contohna ma din. Jadi tanwin tanwin iwan, gaganti naon tina harap nu dibuang. Asal mah al madiu. Iana dibuang. Gantian ku tanwin. Iana dibuang, gantian ku tanwin. Sa ieu tanwin gaganti tina harap anu dibuang ya tanwin iwan anil harfi nu kitu ngaranna. Kadua jadi tanwin jadi ganti tina jumlah anu dibuang. Contohnya wa antum hina hina in balagot aruhu alhukuma kalau itu no tangguna teh tangguna in balagot langtum lan utawi sira kabeh dina ini indam dalika mangsa neteka opo aruhu opo aruhu nyawa gitu alhukuma ing genggerong dina genggerong balagot fi'il madi fi'il. Hah, iya malu nggak? Terus aruh pail. Dipatokan kumpul pail yang pail semua jumlah. Jumlah. Dibuang jumlah nggak? Gantian ku tanwin. Hina idin. Asalnya hina id. Wa antum hina idin tang burun. Kan gitu. Ngapain? Ayo anak kurang gitu. Nah, tanwin nak itu tanwin iwad angin jumlah.
Jadi kata nanti ada jumlah dibuang. Jumlah mana? Tak iya, pala buat aruhu. Al-Khulkuma. Dibuang gitu. Asal mah gitu. Hina wang tu mina id balagot aruhu al-Khulkuma tangduruna. Contoh tanwin jadi gaganti tina kalimah. Gitu. Ayo tina muluk ilahnya. Tina muluk ilah. Tina muluk ilah. Kulun mautun. Sakabai insan kulun iku mautun. Tah sakabai manusia pasti bakal maut. Itu taitanwin tanwin iwan anil mudah pilih asana kulu insanin mautun. Ya mudah pilih dibuang. Dibuang gitu teh. Asalnya kulu insanin, eh? Dibuang kudu kena gantian ku tanwin. Kulun mautun. Kulun qaimun. Katiluna tanwin ari tarifna tanwin mukobalah. Nyeta tanwin anu sok asup karena isim mukrob munsharif. Tanwin mukolabah tanwin anu sok asup karena jamaah salim. Ya Allah, tanwin anu sok asup karena jamaah mana salim. Muslimatun mukrobatun gulamatun. Itu non, pokoknya jangan asal ingat tanwinan, itu tanwin mukobalah karena muslimatun, muslimatin, mukrobatun, mukrobatin. Terakhirna, arit tarif na tanwin tamkin. Nyeta tanwin anu sok asup karena isi mu'rob munsharif ima marifat atawa nakirah. Ima marifat atawa nakirah. Tanwin tangkin karena si mu'rob. Contohnya yang asupkan isi marifat Zaidun. Talapa Zaidun tanwinnya tanwin tamkin ya teh. Dalam tanwin anu sok asup karena isi mu'rob. Mu'rob itu Zaidun, Zaidan, Zaidin. Berubah tungtung na. Terus nadi marifat, marifat kusabi isim alam. Atau nakirah rajulun gulamun. Arab rajulun teh tanwinna tanwin tamkin gitu. Tanwin anu sok asup kana si mu'rob. Mu'rob rajulun rajulan rajulin. Nah gitu. Mari iman nakirah. Rumsah kasupan kalit lam. Gitu. Salah jangna la wadu kulil alipi walami. Katiluna cirina isin teh bisa beda tina pil jengara teh nyeta ku sabab kasupan kulit lam. Nomor katiluna ayat ciri isin teh nyeta alip lam. Kasupan kulit lam. Alip lam nama ima alip lam anu ngamarifatkeun atau alip lam zaidah atau alip lam mausul. Kan alif lam ya pokok nama. Alif lam nama masa kalip nama ripatkan ar rojul asam rojul sub asam alif lam jadi ar rojul alif lam anu sok nama ripatkan atau alif lam zaidah az zaiduna
ya lam zaida lapan al zaiduna teh nah nama gina sabab lapan zaiduna teh geus marifat kusaha isim a alam dalam di alif laman dina dina eta mah ilmu mah bahasa dia malat mah bahasa leuwih marifat marifat teh sugan meh leuwih bogohun meh leuwih marifat berarti itu alif lam itu alif lam zaid zaidah alif lam zaidah atau alif lam mausul alif lam mausul ama siru alif lam teh eta alif lam na alif lam anu isi mausul tetep we kasup kecil isim gitu ah. Salajengna nomor kaopatna wa qurufil khofdi jeung anu terakhirna ciri isim teh nyaeta harap jar. Harap anu sok ngajerkeun. Harap opat ya. Harap jer, harap jar. Ah, alhasilkeun atuh kalau polisme ah. Jadi atuh ciri isim teh opat. Jangan jerumnya mah, saya opat. Iya JR. Ingat JR mah pan kebayang JL yang opat dari takene. Ada JR bahasa ulama kupin, ada pun bahasa ulama bisriin. Terus JR ayat tiro, JR warap jalan jadi maju lo, JR kuda pagi yang berpura, JR kota bayar jalan kita pagi badal. Siksa kaul mah ayat lima, JR bila menjawaroh di taman dua, JR ditawakum. Terus tanwin nunun sakinah tentara kalis ismilah pun lah hotawan. Terus ayat rumah tanwin ayat 10 nan jadi ciri simak opat tanwin tangkir tanwin iwan tanwin mukobalah tanwin tangkir terus harap opat alif lam alif lam alif nun alif lam ngamaripatkeun alif lam zaida alif lam isim mausul harap opat harap langsung ngajerkeun ah ciri sim teh opat hiji jr kadua tanwin simpulan aja. Katilu alif lam kaopat harap opat. Kopat. Nah, sakitlah. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum.